Naon? Ayo cong jangan. Oh, eta. Sore amat jalan ieu. Oh, anu kieu. Pak domblang, domblang, domblang kitu. Atuh heueuh. Ya sayangnya ya banget aing bonyok ya kunaon. Aing apa? Tadi aing kas ribut jeung budak leutik nya mah teu katonjok we aing katonjok hebat ieu nanti. Nyaho aing teh pernah nempo umur nempo lauk makanan kelet. Ayo. Lalaki goblok abong. Jambu air di sisi pagar, sabelah dihakan kalong, susul air dipakai angong, sabelah model kakolong. Abo teh sama yang main kolong udah kotok ya kotok dipacok ngancang ke susu. Ya bisa gawe karuan mah ongkoh. Ulah ka susu, ulah isin, isin dah. Oke. Ka Karawang ka Ciamis suruna di mobil taneuh. Ya. Aya parawan dada geulis susuna ngambai ka taneuh. Naon kalong we batur. Ulah ka susu, ulah isin atuh tarir-tarir kieu. Cuma anu mentil maneh. Maneh ieu lah. Yang ketek babakaian, susu koprek loba dakian. Leuwih parah. Naon? Lo dawain mah teh dakian. Gitu. Zaman rokok datang. Oh. Bisa. Jadi, ya bisa batang amat. Alah, batang amat. Aduh, kena ah bisa eta. Nah. Ah, ieu mah dicokot nih. Oh, lumayan. Iya, kita dongan deui. Berarti. Aa. Saha? Eta Aa. Ah, saha? Atuh adina ih. Adi mah saha? Adina mana? Mana saha? Mana bapana? Menang jeung saha? Nangin mana? Jeung saha? Bapana. Ai mai? Ai mana? Rokona rokok naon mang? Karak nempo urang mah rokok anyar. Rokok naon? Aya rokok trepos urang. Trepos. Topas. Topas. Topas gitu nah. Iya topas. Aduh. Iya jarum coklat. Jarum coklat. Coklat. Heeh, gitu. Topas jarum coklat di dari usaha. Aa. Hatur nuhun. Turun a tak ieu nya aya. Oh, terima kasih masih ngomong mah. Kedeung nu hajat ka dieu. Oh, saha nu hajat? Eta mun ka dieu. Nu hajat teh saha? Eta nu hajat. Nu saha hajat teh saha? Oh, nu hajat tuh. Ieu teh nyaho nu hajat teh maling banyak nya. Saha nu meser boboko, cilem kilang di Bekasi. Saha nu tas masihan rokok, saya bilang terima kasih. Lu lila lila anyang di cek bahasa Jakarta. Terima kasih yang udah ngasih rokok. Lamun cek bahasa Sunda. Hatur nuhun nu tas masihan rokok. Lamun cek bahasa Jawa. Sundoro sing gawe rokok. Pinter. Lamun cek bahasa Encek. Bon bon kamsiong. Bahasa Encek mau diberi rokok eta kos kebonya kan banges ho make ho sagala. Oh, ban ban kamsiong. Oh, eta bahasa Encek. Cek. Lamun cek bahasa Inggris. Thank you for smoking. Anu eta cek bahasa Inggris. Lamun cek bahasa India. India. Ah, dia nu bintang film Amitabh Bachchan. Amitabh leupeut seubeuh. Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan. Beda. Beda na. Bahat bahat sukria. Jadi salah segala bahasa kayak perbedaan. Beda. Mun bahasa India mah lamun dibere rokok ku batur make dipahat sagala. Itu mun dikampak tere. Kan dikampak. Bahat. Bahat bahat sukria. Eta cek bahasa India. Lamun cek bahasa Jepang. Tah, ieu mah medok. No. Ngomongna. Oh, coba. Arigato rokone. Hei. Arigato. Arigato rokone. Hei. Lamun sobung kita teh bungkus mah. Heeh. Kumaha ari makan bahasa Jepang? Arigato rokone. Hei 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 hei. Hei, apa bahan makola aing? Gitu, eta cek bahasa Jepang. Jepang. Cek bahasa Arab bere rokona loba. Geus kewajiban nyebutna alhamdulillah. Dibere rokona loba. Lamun bahasa Arab bila tah dibere rokona sabatang. Alah, sabatang amat dah. Ya ya ya, Bah. Nah, ini, ah, ini, ah, ini, ah, ini, gerak gerak jangkung, jangkung bisa kayak setan. Atuh deui kan leungeun urang ngalayang betul nu kibing. Oh, lamun leungeun mama ngalayang eta berarti nempokeun androk. Atuh ini ngibing. Gendangna cara abah baheula pak domblang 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 kitu. Oh, anu kieu dengekeun. Pak domblang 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 kitu. Atuh heueuh. Bo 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 bo, tapur kula dia mah. Oh, menjadi petinju. Wah. Wah, diumum dia saksikan. Wah, diumum dia. Wah, pengumuman ditunjukkan karek ramai. Pada malam ini diadakan pertandingan tinju. Ya, siapa? Ali siapa ya petinjunya? Wah, wah, wah. Dede, harus gitu mah. Tuh. Dede, keskotok. Alah, alah, alah. Awas bu, tiarap, ini digerak tuh. Panjang amat sumbung aja geranak. Kabel karak bitu lah. Iya, karena tak adil. Dan tengah ledek. Iya, berarti. Bandung bangkil pang timpak. Oh. Dadak turun ibu. Hebat, hebat. Mana, mana? Mana? Boleh, boleh, boleh. Boleh. Akur, akur, akur. Aisyah kunaon? Hebat. Atau lanjutkan. Aduh, anakku bisa jalan sendiri ya. Bol suku lah. Ini ngadeun lah, pada ngisinkeun mah lah. Macam-macam ruangan. Ngagendang hayang dengan teu mampu. Macam-macam. Ah, lagi ngibing ngakos gitu keselangan pegat tukang genang dicarekan. Berarti. Lain ngibing ngakos hayang pegat, mana yang gendang mah keteplak keterbuk sukupak. Hayang urang bebeja cong, ulah ngibing. Saya teh gendang bareng kurang mah dipina gagerakeun. Ngagendang hayang teu mampu sok. Mak icem, mak icem. Apa itu na palit? Atuh batur wake belakang mah ulah digenang isin ka urang itu bisa gitu batur ge. Ah, sudah sajalah. Apa pula kau? Lagi kau kata aku bunuh kau. Woi. Keco, keco. Wajang lagi Allah. Ayo jomblo mah yang menang sorangan bae sakakak saya punya sorangan berarti masalah lapangan ngibing orang yang agenang aku situ berarti masalah surga yang pas pakai Panisirin goreng penyerangan terus ngibing masih agenang keplak kepluk kesubuh kubak berarti masalah surga yang pas pakasat mah. Kiki baharupan berarti masalah agenang lepas di kayu itu bisa patang sorangan ngibing orang sepat. Kami ini teh isi ngomong penting ngomong suku teh bapak paluri minta kopi. Nah, bapak paluri minta kopi sekalian deh. Udah. Pak mama karen. Ada keren cakar mah. Yang beraren cakar. Oh, gitu. Ya, penyakit ayah ayah be, aduh, mesti bawa ke Sukemas ya ini kan. Puskesmas, Sukemas. Di puskesmas rek cager aing dibawa ka Menteri Kaliningan. Mending jepongan, Dut. Aduh. Klinik, klinik. Tukang suntak. Suntik. Disuntik rek cager dibawa aing ka dokter Jack Nong. Geus kumaha maneh we lah. Ai kitu. Lieur aing lah. Moal dibenerkeun. Awas ya lamun bener omongan aing. Aduh, ya aing batuk teh minta lontong ka saha atuh. Mending minta ketoprak seueuh. Kan ketoprak. Tolong. Heeh, minta tolong ke saha. Ya Allah. Aduh, lain kitu banget. Mana Bapak Hajat ya? Coba Bapak Hajat minta lutung. Mun emang nu kerja kingkong nu hajat. Iya, kan kingkong. Tolong. Ulah dibenerkeun. Aing pokok. Wih, sia juna sia. Aduh, ayo ketulung ke saha aduh ieu. Ka Bapak Hajat. Kami cek si Anto ge aing boga penyakit batuk nah teh. Itu perlu disadiakeun ubar. Disadiakeun ongko Bapak Hajat yang di ongko jeung si Anto. Kakak kula mah sok boga penyakit batuk. Mana Bapak Hajat ah? Bapak Hajat. Aduh, ieu ocong geus ngekebe di tadi batuk. Kami dengerin, tolak itu Bapak Hajatnya, hitungan duit bae kitu. Bapak Hajat. Aduh, ocong geus ngekebe geura bawa ka dia itu eta ubar bangke kotok. Naon aing kadahuran. Nah, kan anjing cong. Aduh, botak aing teh nyahoan geus ieu. Aduh. Ayo aya be di kopiah lesot. Alhamdulillah aing boga penyakit batuk mah itu bae mapel. Ya, ieu penyakit tidak teuing. Ieu aing salah. Aduh, kudu minta ka saha atuh. Ke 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 ke. Keur waktu abah aing ninggal amanat. Cong sia lamun boga penyakit batuk datang bae sia ka kuburan. Ke dirinya ku aing dibere warisan 2 meter persegi. Ada. Su eta tanya yang urang. Mana ya Abah Orai? Abah kadalun. Ulah dibenerkeun. Aing poho. Oh itu ningking kos ieu. Kos nantah tong ningking tuh. Kos menek gitu. Manuk. Ulah dibenerkeun. Sion. Oh, Abah Oyai. Namun batu bulan trek kager Abah Oyai. Wayahna ocong geura paehan. Lut, urang mah can hayang paeh. Kunaon? Can nyandung. Kudu nyandung. Deh, jelema mamang ulah hayang nyandung. Ya tadi ge kan kitu barang cukup urang turutan. Deh. Urang mah pamajikan cukup hiji. Hiji? Nah. Di mana? Kadua hiji. Ayo. Munjul hiji, curug hiji. Tah, Bu, ulu tukang gali sumur. Halut, urang kasih dagung mana pamplok jengok jeung urang Tanjung Rasa, Tanjung Sari, Tanjung Rasa. Tanjung Girang, Tanjung Sari, Girang, Tanjung Sarinya. Tanjung Sari. Di Maja, leuweung pernah di baheula tak aya kana kolot urang. Keur aya kana emak baheula. Alhamdulillah ayeuna patemu bari dieu nya bisa katimbul di urang dieu. Sama urang sama ka pancenan. Oh, lamun teu salah ngaranna Yanto. Hah? Yanto. Yanto, Yanto bae atuh. Tukang suling ngaranna Yanto, nu hajat Yanto, pimpinan Anto. Anto, ieu teh Mamang. Tukang soto. Itu Yanto. Ulah Yanto bae. Kayak zaman bapak Pak Yanto. Kedua. Wayanto. Kakak. Kato. Bi. Dito. Minta. Kato. Bapak. Kato. Jadi kula. Saha? Yanto. Aing ngojat. Ah, ocok. Heuh, bari jeung urang turun ibu salci-salci ke tole be, dek ngelak siang ka putar tole nya. Iya. Hatur nuhun komo di geudeung di urang ngayakeun ibadah puasa. Iya. Nya mudah-mudahan urang pasien kakuatan nya dina kewajiban urang ngajalankeun ibadah puasa. Nah, mama ngomong-ngomong puasa. Nah, mau berarti kuat puasa. Wah, kuat lah. Ulama tuh kuat bae, kuat. Puasa aya aya syarat syarat aya. Aya dua syaratnya. Oh, boga mama mah dua. Oh, mantap kuat. Kamu nah, yang kuat pertama sabulan. Oh, rajin nyiduh kuat ya. Rajin nyiduh. Weh, ulah mitol kuat heula nyiduh deui nyiduh deui. Nyiduh. Ih, itu kuat bae ulah mah. Urang mah kuat. Kuat. Jog nyiduh naon? Atuh isuk-isuk nyiduh kopi. Ah. Barang nyiduh susu, hendak maghrib nyiduh Indomie kuat sabulan. Nyiduh sama nyiduh sama. Nyiduh. Ih, nyiduh jeung nyiduh mah ada perbedaan. Ayo nyiduh. Ayo nyiduh make ini. Mau. Sih, tah Nyi Dulu ngaranna. Suwe, eta Nyi Dulu. Heeh. Wanci teh sungguh-sungguh buang ke aman. Aya deui. Aya deui. Lamun hayang kuat meme imsak saja jahe. Oh, jahe menang marut di per meme imsak saja jahe. Ditahe jahe. Oh, sajahe sajahe. Jahe naon? Di imsak di kabagrib jahe es bae. Wah, tuh bolor memang petis. Ngomong yang mana mana? Iya, Kemana Raya, Kemana Raya, RT aya, RK aya, Bengkong aya. Pan Bengkong di mana tadi makan? Urang mah geus geger budak. Bejakeun lah. Iya, iya Mang, pokoknya Mang ya. Sagala-gala tempat kompromi mah bener. Bang mending we kompromi mah sakitu pikiran. Astagfirullahaladzim dah. Pamajikan mata beureum, mata hideung, mata hejo ngarep salaki. Eueuh bae balik salaki. Teu nyaho di dieu keur ngacaprak. Bayanto makolot lepas ya. Makolot makolot hayu, pamajikan sorangan dagang-dagangkeun di luhur batur. Iya acak-acakan amat. Acak-acakan los dipake tilok. Ha ini. Dusun sia. Jang jang dipake jang. Tilok, tilok dipake. Dipake koin lah. Ih, lain kan? Hah? Pake naon? Pake Maluku. Naon kebo batu. Sia saya. Tah kitu Mut. Pura-pura saha ieu saha ieu. Di luhur batur. Paneneng teh pamajikan AA. Anjing, pamajikan Oco. Ih, salah-salah najis. Beli lain kali jeung sia. Euleuh. Tidak mengakui di tempat rame ya. Iya, lalaki nu calon neraka. Eh, Cong, goreng geulis pamajikan sorangan aku bae. Aku. Tapi kan Lut kabina-bina amat. Di kang mana di kang aing barongsai. Ayeuna mah nyebutkeun barongsai ge. Baheula mah keur hayang ka neneng jam 3 jam 2 kretek kretek deh di bumi. Oh, aing inyu ka kadatekan. Jadi hudang kumaha neneng karunya ka calon. Ayeuna we geus jadi disia-sia diomongkeun. Lain gila mana pasti ini. Gila gila aing teh. Cuek dong. Jelema mah kudu eling, kudu ingat, kudu ngaragap diri. Nah, iya. Makan pamajikan mah. Loh, aduh aing buta agilaan. Wah, naon teh lah. Nek kurang kumaha pamajikan nu sebut teh eling. Yo, pipi, hideung pake sendok. Biwir, patu ge beureum bae hideung. Mana kudu bisa hideung? Uyuhan, nu kieu ge meunang nyieun sorangan. Hayang ka salaki piiraheun hayang cara batur. Dah. Sia main puyeng nu sia. Isuk-isuk batu nyuguhan salaki make up. Sate lainna mandi make up. Jang salaki. Endek kees make up. Jang salaki. Unggal poe sama make upan bae. Kumaha make upan bae? Make up teh belum meme. Make up belum makan jadi kosong. Oh, panjangnya isuk-isuk make up. Ah, beurang make up. Endek kees make up. Baru unggal poe sama make upan bae meureun. Kan salah. Tah ieu Lur. Anu teu nyaho ka surga. Mana sia ka surga? Woi, ulah-ulah sia ka surga malaikat ge sieun. Ulah-ulah malaikat ge sieun ku sia. Aa. Aduh, aduh bae. Pamajikan mah hayang asup surga. Ini surga jalan mana sih? Aku dengekeun heula goreng-goreng ge salah pamajikan. Rek ulah pun sifat kemana-mana keluar di imah kudu aya izin ti salaki. Atuh emang kemana-mana kudu izin ka salaki, tapi dia pernah izin ka aing. Justru pan pamajikan neneng mau ngali sok izinnya kemari coba. Izin. Neneng mama mama. Mama. Ah, keluar heula heuh atuh sing hasil. Heeh. Pamajikan mah di imah kurang kumaha. Oh, ngarep-ngarep. Oh, ti dohor ka asar. Oh. Di asar ka maghrib. Oh, benar. Datang berentas di dieu. Oh. Minta panjar teu meunang. Marah-marah. Oh, makanya mah marah-marah. Marah-marah. Minta kopi. Atuh minta kopi emang kopi na duit tahu teu meunang. Oh. Ya urang jengkel ka manehna. Jengkel lah. Ai pamajikan mah susu hayang ngasusu teh di layanan. Oh. Pamajikan mah langsung be asup ka kamar. Ku jengkel-jengkelna ka salaki. Asup ka kamar. Asup ka kamar. Jadi di kamar ngangkarak ku urang. Oh, terus meredem hawa. Hawa jengkel. Nah keluar puyang ketak-ketuk ketak-ketuk asup ka kamar. Oh, itu. Atuh urang lilir tadi botong urang urang cicing bae jengkel. di bengkel beuki. Bengkel mah ini. Bengkel papa pamajikan Jong. Kasar urang Lut anak ngomong wae. Buka pamajikan pasti anak berenang kesel. Kesel. Atuh nu keur leumpang mun nempok emak pas barongsai. Nempok emak pas badut. Bebeja ka urang. Pak, Pak, bapak apes amat boga emak kos kitu amat. Tanya pernah pernah gitu. Dede mah sieun, ulah ku hayang ngadeukeutan. Ih, gila cenah. Pak, urang cempulungkeun ka sumur ieu cenah. Eta anak kitu ngomongna. Eta anak urang ngomong ka namun urang ka anak kadunya, ai sia teh kan ka sia. Geus lah hasilkeun lah, mending cempulungkeun ka sumur paeh-paeh lah. Bapak kawin deui nya nu geulis. Oh, ai kitu boleh sia. Kapaksa ka sumur. Urang ti heula, nana ngajak kemana nipu? Mak urang ulin yuk ka leuweung. Diajak ku anakna. Pas nepi ka leuweung aya urang di dinya. Kaget teh nya. Eh ai di dieu. Urang seuri bae. Ka anak jeung anak diangkat urang cemplung ka sumur. Oh, sumur kosong. Oh, sumur kosong. Terus ayo urang balik we geus lah. Eh anak di jalan. Pak, Pak, emak paeh moal nya. Jadi tolong atuh cemplung paeh meureun. Engke urang tangkap polisi moal. Ya pasti tangkap lah karena urang nyemplung kan. Angkat di kayu. Leumpang dia ka sumur. Bebeja ka mau keluar anak ka mana? Mak, mak, eta nu datang lain nanyana. Oh. Gemah hidung, rawi, oreng jurik, penunggu sumur. Oh, itu dia entar. Hei, sia saha? Aing mah ngobrol ge. Pamajikan aing. Aing penunggu sumur ieu aing geus puluhan tahun di dieu can pernah nempo awewe dore jasa. Eta setan ge sieun nempo sia. Komo-komo aing. Puas, puas, puas. Sangat puas. Tah iya iya. Urang keur nyiram pamajikan aing. Sia. Eta anak urang jadi gelo lut nyiram teh laksana. Bapak cenah. Ada itu. Siapa kudu dengekeun heran apa bae. Bapak. Jadi cenah hayang lauk matana genep. Ngimpi sama ngimpi. Kok ngimpi? Anak sama ngimpi. Ai can laksana anak datang ka ayeuna hayang ada lauk matana genep can laksana. Atuh aing kumaha meulina eta Karena bicara batur usaha. Nyaho aing ge sampe aing pernah nempo umur-umur nempo lauk matana genep. Ah iya. Lalaki goblok abong. Kan goblok. Udah berpengalaman. Ai kamari tah tetangga tah si Cemi eta meuli lauk bandeng sakilo 3 matana sabaraha? Genep. Atuh tolol. Atuh ngomong mah meuli bandeng tilu kitu matana genep. Ulah lauk anu matana genep aneh aing mah. Oh iya. Ai sia teh heran aing mah. Heran. Aing meulikeun anting kilo tapi si anting sia dia kalah ieu. Uyuhan boga anting teh lamun teu kulin walawi mah. Atuh Aduh, ya. Galak mah majikan menjeplok-jeplok bae. Terus aing nanya ngadengna sia, aduh anjing gila, gila aing mah. Sajan gila lo supaya pemajak nafsueun. Itu kan nah satu stasiun aja yuk. Ah, itu atuh geus pasti. Aya naon Kang? Ya lain enggak kareta kan sia. Nanya aing nanya sia. Tah, lo tuh kacau itu tuh, kata kerupan tuh. Ukur baheula emang urang jadi penyanyi karaoke. Lah, tuh aku laku tuh sia. Hah? Oh. Ngomong-ngomong geus nyangu can? Nyangu. Ah, geus nyangu. Geus. Oh, tadi ge ngomong. Tah, sangu asar. Nah. Peda nang mais aya. Ah, mun bisa mah digoreng nih. Ah. Sama lucu, sama lucu. Tahu lucu, lucu. Aya. Aya. Lalap. Lalap jengkol. Jengkol mana? Jengkol. Mola kolot. Ah? Mola apa kolot? Anu kolot digoreng. Oh, nah, eta hayam ulah didahar ka kotok tah. Hah? Hayam ulah didahar. Kotok? Heeh. Nah, nggak goreng? Keur merem. Mana yang makan kotok merem? Nyanyi, nyanyi ya. Nih. Kemana, kemana kita pergi, kemana kurang di malam minggu ini, mencari, mencari hiburan malam ini. Wah, eta susu naon eta bantok kana mulai jigir bae. Edan teh sisi cong. Parawan kan. Ucok diopenan gitu. Ora hulu bletak wae. Heh, eta make naon sia kencang amat dina kaul. Ayeuna bengkak. Emang kunaon? Keur nyusuan. Nyusuan saha? Embe. Panojong ngabet di nyusu. Balik balik. Balik-balik. Oke, balik lah. Ulah henteu. Tuh seuseuheun kucing popoe we kehujanan ge. Neneng rek izin. Waduh, terkenal. Ih. Rek leupangan ka puskesmas ah. Hah? Nah ka puskesmas. Sia gering. Hah? Gering. Kata emang ke puskesmas kudu gering bae. Ayeuna Nek nyuntik KB. Ini. Kolot-kolot. Atuh teh kolot teh budak kudu ngapetin kieu bae. Oh, balik balik balik. Balik. Ah. Ini ngararasi. Ah, anak itu bae sih ka neneng. Heeh. Daek burut. Daek burut. Daek burut. Urut tolol. Atuh salaki mah kumaha kieu. Bisa kitu aing. Nah, sakit kejang di jalan cukup. Ya awe lah ngarapor izin. Izinna zaman ayeuna geus nostalgia zaman kemajuan. Oh. Ulah pun budak ngora nenek-nenek masih meletus wae ngerokok. Biasanya juga apa? Artinya apa? Perjaman ayeuna mah zaman modern. Ngomongnya berarti mah. Tadi sekalian. Nih, kamari kakak ya yang dipalikeun henteu dah. Balik silakan kocok. Ada. Aing kayak ngeuleuh ka sia, bisa adil bedau sia. Coba di. Oh, mulai disiksa siapa Pak Edi? Kencang, kencang, kencang. Bodoh tuh ya. Jengkel aing. Namanya aing berakan botok na kamu. Iya. Banyak orang lah, nu rapi, kan salaki teuing, meureunnya. Atuh kumaha aing ke ondangan? Dong. Layangan tuh nyangkut layangan. Atuh yang kayak Layangan ini pun bagus rombeng layangan. Kayak orang nu beja. Hei. Tuh nyangkut tuh. Masih nyangkut tuh. Lain, mana kan kondangan aja lu. Itu cai tuh, mati itu cai tuh, mati sama mati. Mati kan. Eh, sih, kembali kan tuh. Tuh, mati kan. Macam. Nyangkut tuh. Pocong. Halo. Halo. Layangan. Nah, Jakarta sebelah romeng gitu. Ini malu jadi setan lang. Bisa mulai. Majikan. Maklum terus. Aduh, teh ieu meja. Datang ka bengkok tembok ini. Teu serangan mah. Ngajak lah. Ya, ya. Kalahan ada. Bapak kolot teh datang beureum ieu. Iperangan koler, ipedingan koler, ku kolerang beko kolerang. Geus kunaon bapak kolerang maksudna? Berang make up, penting make up, kore make up, make upan, make upan. Ya, ese nyasar di mana ya aki-aki? Woi, aturan utang-utang masa lerut, dagang cincin anu ieu. Atuh dengan cincin kabeh, ieu make cincin. Buatin ge cincin kabeh ieu. Woi. Ngajak kondangan ongkok ka Bapak Yanto teh saksi heula urang malah ninggalkeun. Ninggalkeun, ninggalkeun, ninggalkeun. Lah mah teh sia mah mungkin. Gitu. Ki aing poho aki naon teh? Nya hari dia mutus sia lah. Ayo dong dah ngaranna. Hah? Ayo dong dah ngaranna. Geus artinya. Ayo dong dah ngaranna. Ini ah, ayo dong dah ngaranna. Oh, eta. Jore amat ngaran sia dong. Kan jore. Eta ngaranna nu. Benarnya aki tadi. Heeh. Ayo dong dah ngaranna. Nya heueuh eta. Piraku ngaranna heueuh eta. Wah, jadi oge paehan. Aing ocong, ocong ki saya. Oh iya ocong. Mun. Masya Allah. Aing berat amat cincin ieu. Kamari ka imah. Cincin kabeh da tukang cincin teh laku ieu. Naman ka imah? Dina pelajar silat. Saha? Maneh kaki. Oi, atuh geus sekolah teh boro-boro bisa silat beureun. Woi, ulah macam-macam kieu we ge jago silat, aing silat naon ocong. Ngomong amat ya. Naon coba? Aing Cimande. Cimande. Cikalong. Cikalong. Cikabokan. Cikabokan. Cikopi. Cile sia ya Allah. Oh bisa silat sih. Bisa. Aing ngaranna kolot kalau pengalaman dulu nya. Lajeng teuing katempona ngora tapi aing geus kolot udah tobe kolot. Ayo coba. Kumaha ki? Wah, rusak si Aki yo. Iya. Wah, pertama kuda-kuda dong. Oh, kupu-kupu. Kuda-kuda. Kupu-kupu. Betul ya? Kuda. Ayo kupu-kupu berapa kali kuda-kuda? Kupu-kupu. Nah, Aki goblok. Kuda-kuda di baheula aya suku aing goblok. Ya mah aki-aki pikun. Panyawan tan lulus geus banggahan jelema. Geus ngaluncat teh beda. Lain ngaluncat emang tadi itu sudah itu. Ayo. Woi, aing lah belajar tolong. Hei. Buri. Naon buri? Cowok anjing. Tadi bu. Ayo. Tuh. Tuh. Yo, go. Tapi yang baik gimana Pak Jimmy sih ya? Bangun balik deh. Ya, aing lain baru ya. Ke lapangan kudu jeung batur, aki geus aing mah zaman nyasap, aing mah perapatan, loba perumahan. Barang nyasap mah coba ayo. Oh, pas mati bae sih ya. Nah, sulap aing. Hah? Sulap. Sulap. Rokok. Hah? Rokok deh. Oh. Tadi dibere. Benar. Gendang bisa sulap ngalengitkeun gendang. Sombong di kolot-kolot. Ih, tidak tukang gendang nah dileungitkeun ku aku. Ayo tukang gendang mah dileungitkeun itu gen leungit ya mah. Bisa. Bisa. Coba. Mulai kolot ini ah, ampun ya. Lah, dua. Nah, gendang didinya. Oh, bisa pindah lagi. Coba yang bukti. Ini macam-macam lah. Oh. Nempel kena. Di bang nempel kendang. Itu kan juru kaki. Ayo. Nah, buka mata kaki. Tuh, ini. Oh. Hebat ya, kaki tolong. Woi, oh, ngerti ya, oke. Ini hebat. Berapa orang ya? Tadi bangku. Aya nu midakeun. Loba euy. Hah? Kurangna. Ya bebuk aya kitu ieu. Baca doa sih salat. Dengekeun ieu. Ayo. Wah, tempel gendang. Tempel. Bebuk aya kitu ieu. Duduk jero. Mata beureum ieu. Iya. Terus? Ayo. Buka mata. Tuh. Aya keneh nih. Kunaon nu pidato. Kemana tuh? Baturan aluan di Saiful Hajat. Coba baturan. Boga. Ijo aya kan ijo. Alhamdulillah. Mau aya? Aya. Udah ka mana kan dia? Ya. Emang ya? Anu kolot ya hayang ngora deui nya. Nu ngora yang kolot. Aduh, aing zaman dibalik aing bener. Ya kenyang lah. Adis geger. Sedap sedap nawaran ya naon. Gua mah mirip adis geger. Ah, sih heran lah. Hei, coba kiai. Orang serius saya lu. Ini nama ngelupa. Astagfirullahaladzim, tinggal bangku doang dia. Matana ini mampu bareng hidung gitu. Baru mabok. Buka bodoh yang main nanya gitu. Pancen marana kitu amat. Rumantak teu meurah kadampal kuku bae sia. Salah. Nu mantak jadi kan hate. Mana aing mah keur mabok. Bebas ngomong kumaha ge. Nah sih. Banget siarannya kan. Ya karena main TV hitam putih mulu. Banget siarannya kan tidak hadekeun. Memang aing Teletubbies. Parah dia buka banget. Ah, panek lah. Banyak kene. Hoi, hoi, kagigit lah. Banyak kene. Kah, kamu beli beli. Leuwih renyah. Heran aing kok renyah kabeh sih. Aing mah keur mabok. Pancasan. Ada ada ada. Boleh sih. Ada. Ulah ulah gabeas sih jeung aing. Gagabah. Memeh jadi beas jadi naon heula. Lah heuh. Matakan dia boga banget mah dirawat. Tuh, baturan aing tadina jore aju dirawat. Bagus enak kaset. Ya daek dirawat. Dirawat. Baik. Penyakit naon emang? Apa tadi banget? Pan aing mah tadi ngabejaan ka sia ya. Matakan lamun hayang kaset mah dirawat boga banget kos baturan aing. Nyana mah tadina jore beungeut teu dirawat. Alhamdulillah ayeuna kaset matakan ka sia aing mah nawaran ka sia. Sia daek dirawat. Daek penyakit sia naon? aing bingung, ah beungeut. Ih, aing mah dirawat sih ke rumah sakit Kodar apa sia. Aing ngarawat beungeut gitu. Aing geus moal basa-basi jeung sia anjing. Atuh basa-basi mah hayang haseum. Basa-basi haseum. Pinter sia. Aing mabok. Aing. Aing minta duit ya, jang meuli ieu tanggung aing naik henteu turun henteu. Eh, emang sia layangan? Eh, ulah kagak haji ya, aing anak buah Basri. Hah? Anak buah Basri. Panongan? Lain. Maksud aya orang dia. Basir. Bae Basir, Basir. Ngomong mah yang sia uguk itu. Mana mabok, bebas. Tapi aing mah duit aing moal gede-gede. Duit minta aing 20.000 bae moal gede-gede. Aing mah kajian teh mabok ge sadar aing mah. Dia main. Aya kan gua mabok ya. Moal gede-gede aing mah penting asal jang tambahan bae ieu, tanggung. Duit. Aing minta 30.000 bae moal gede. Lumayan. Hei. Hei, di dieu. Tolol siap pindah ke bebeja. Saha nu pindah? Bebeja jelema mah. Tadi kan di dieu. Nah, gerak, gerak. Kembalian. Minum amat tadi kembalian, lu aing atuh duit dah dibikeun gerak aing di kembalian. Minta naon lah berapa? Hah? Aing minta 20.000. Ya, kembalian. Pager saya duit nama gocapan. Pinter ini celengan disungut lain. Kembalian. Aing di rokok aing. Ya kembalian. Hei. Aing nu aya nu ngagebug. Aing, aing. Aing jujur sih. Aing nuhun. Eh, balon. Sia tilok. Ah, nu tilok sakola. Kunaon sia nuhun, aing nuhun mah sia nu mere beureun. Hoi, aing kos film Titanic ini. Hoi, aing nuhun. Aing nuhun mah pan sia nu mere. Minta berapa duit? Aing minta 20.000. Duitna? Gocapan aing ge nyaho. Kok kembali 100? Karena aing mah mabok. Salah nyolo. Aya salah aya 10-an 1 juta anjir. Ya hayangnya ya banget aing bonyok ieu kunaon. Aing ngopo? Tadi aing tas ribut jam budak leutik nyeuna mah teu katonjok wae aing katonjok hebat ieu nanti. Katonjok budak hebat tuh. Bisa supaya. Aing teu dilawan deui aing sieun katonjok deui lah aing kabur bae. Ini mulai ini mulai. Naon? Ah, HP hirup HP. HP aing hirup. HP aing hirup. Mana HP na? Hah? HP na? Iya lah. Aing Amun misalkan HP hirup dikumahakeun? Ini anu kan. Angkat lain. Heeh. Oh. Pencet heula kayak angkat. Aing tadi nanya ka siapa aing mah geus lieur. Ya. Ya hirup. Pencet lah pencet kayak angkat. Pencet. Heeh. Angkat. Ah, astagfirullahaladzim. Ah. Bau. Iya tah. Aduh, si Umsah telepon. Halo, Sah. Aduh, oke itu kan dibayar. Jangan dibayar gua ini. Ulah ngeres sia otak mah makan bakso di nyana tadi can mayar. Lain, lain bawa ke hotel gitu. Main hotel bae, ulah main hotel mahal aya oyo aing. Ya mau Oh, kayak di etakeun nya, engke dibayar ke ngisukan. Dia pernah ngobrol di tukang. Ngepel. Enggak, aing bosan. Kenal. Iya, aing kenal lagi ya. Hiburan. Aing modal lagu aing. Tuh, kata tuh. Ada. Tuh, main organ. Aing modal lagu. Itu tuh. Tuh, mana? Dia nunjukkeun anu bener. Lah, yang ngamat aing kunaon? Hah? Tonjok budak. Heeh, bagus. Aing minta labu, bola lumping. Budanan nu mana ya? Eh gendangan gendangna cekol ya, anu gendang ya. Mana nu ngagendang? Tong ada pakai gendang mah. Eta gendang tukang gendang eta. Tah. Si ulud si haram jadah. Aing geus hayang naik motor jeung nyana deui. Naon tuh? Aing pan ngabonceng di nyana. Kok sia bener nu mawa jeung aing mah sare eta ngaleuleus apa. Aing mawa nya kencang-kencang aing naik motor jeung nyana. Kur kencang-kencang aya mobil da hareup. Eta motorna eueuh reman aing gampang bae ngasih nama. Ah tolol sia, motor eueuh reman dibikeun ka aing goblok. Nyana mah motor ge eueuh reman ge pantes. Aya motor eueuh rem. Aduh, sia naon motor eueuh reman. Ini kan piceun. Eh sia eueuh rem eueuh motor. Oh iya. Aing mau rem teu boga, motor teu gablok. Ya ah bener dibongkarkeun ka sia. Ya kunaon dia? Hah? Mana teh jelema mana? Sia rasa deui. Oh iya. Mau kunaon? Ya. Ah, iya, tukang marga. Tadi kayaknya main. Lah parah dah kieu. Aing minta lagu, ya. Tapi itu kitu teuing. Eh, siapa tidak kalau nu mabok? Nu mabok mah kitu, lamun kata hayang ka ambu teh sumput aing. Udah lumping. Ah, Ih naon? Lagu. Udah lumping. Heeh. Budana yang awe lalaki. Lalaki galak. Emang lalaki kumaha? Atau aya aya dua lalaki. Mun lalaki kumaha? Aya. Kumaha? Awewe lain. Ulah kalau buka batur. Ah. Ai. Sia mah main hajar geus lalaki heran. Tuh, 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 ah. Tuh. Nah, aya bom bom mabok kalah. Ieu aing kursian ieu. Eh, dia mah ngerasa delok ngerasa mabok sih. Eh, sia yang nyaho tadi mabok beak sabaraha? Mata di botol aing. Mata. Sia yang beak sabaraha tadi? Dua kerat. Salah. Dua botol. Salah. Lanjut. Kaki ini jangan beak. Nah, bojek tuh. Tadi aing kan leumpang mau motor. Ah. Tapi kan leumpang lain. Ah. Aing niku. Si aing yang nyaho ieu leumpang apa naik motor? Tapi naik motor leumpang. Dia tadi ngomong aja nah aing leumpang, naik motor, aing bingung. Pan aing teu aing nu mabok dia mah teu. Aing kan naik motor. Tah heuh naik. Leumpangkeun motorna. Oh dituturkeun kitu. Udah ditiupkeun setan. Terus dia dihirupkeun. Oh. Emang tadi meninggal. Tapi kan ngomongin mabok mah. Lah aing can jelas itu. Aing mau motor gitu. Iya kan, iya kan, dia nu mau motor. Geus aing mau motor geus lah ya. Eta ngomong suara motor suara kebo. Suara begini sia itu. Nikung. Ayo. Eh, ya coba aing nyambar. Berat teh. Banyak ya. Mang, lu belok kan balasan atuh. Ya kenapa? Saya hiji-hiji di lokasi aing mere naon. Buka aing dua aing mere. Maksudna lain meresan sia lampu hirupan. Pan aing mabok. Eta aing mah doang. Untung aing nyaho jadi menaon. Naon? Naon deui? Aing bener lieur mun di dieu. Nu tadi mah buka lieur nih, di pulang biasa ieu. Naon deui? Hadi yuk. Hadi. Kok deui sia. Burung, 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 panas. Siap, siap. Siap, parah, parah, siap. Aing mah tadi makanan daang tadi. Modal naon, modal naon? Hah? Modal naon? Mung lah. Modal naon, modal naon, batu teu kabagian. Aing hitung heula, hitung heula hiji, dua, datang ka 100 ke arah. Cuma kabagian. Tuh, satu. Cong beureus cong, beureus aing mah ngabuk pan. Sia mah padu wae. Mabok aing lalagaan. Mabok mah lamun we lalagaan cong. Jepret gitu dia. Heuh aing menang duit di nu hajat beneran tapi kitu pun ulah beneran teuing. Dan aing ngalakan mabok ge. Sadar aing sadar. Aing mah perandok jadi mabok ge. Bukan begitu jamal karasa. Ya nyawa ya banget aing kunaon. Budak teh koko. Budak. Budak bae lah aing mah. Budak bae lah. Oh, bukan nyeri atuh. Oh, tapi jelema teh nyaho di pasar, tong. Batur garemo. Geus mulai deui. Ampun. Nya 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 nya. Tua. Tua. Kolot amat nya. 1 2. 1 2. Hei. Makan kan bisa coba. 1. 1. Nu hajat PS. 2 gapal. Ya. Yang kalahin. Masa joget nu mabok bener. Anjur buki gitu. Joget nu mabok gitu. Ayo kumaha tuh? Aku gitu lah. Itu. Ya yang salah. Ya salah. Aing keur mabok. Ya aing dicopot bebas. Can. Ada satu permainan. Permainan unik sekali. Naik, naik, udah, udah, naik, naik. Sebenarnya memang musik sebenarnya. Kau yang ada ini, puyang lah. Apa nama? Puyang yang musik, langsung nak orang. Musikna salah, musikna. Sorangan nu salah. Mabok nu salah, budak salah. Coba deui. Bener teu? Mabok yang salah kan? Mabok, bebas oh. Coba deui. Iya, mikir setan. Aing jelema duduk setan. Si eling ya. Pan aing malah lalakean da aing ge gini mah. Peran doang, bener Bu. Wah. Tadi kena salah. Iya, salah. Deh, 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 deh. Ada satu permainan. Permainan unik sekali. Naik, naik, udah, udah, naik, naik. Ah. Jaga siap udah. Iya. Naikkan gua ini. Lamun aing naikkan sia, sia naikkan aing, engke nyureun saha? Nyanyi nyalahkeun kula kuku nya nu salah. Hei, aing ini kan edan. Iya, bagus deh. Kuda naik kuda, aing naik aing gitu. Ayo mana? Salah sekolah. Salah bapak. Dari mana gue bapak anaknya? Bisa saha? Cing sia. Aing nek ngomong jeung bapak aing, Pak. Mana bapak? Bapak. Ini ada. Aing? Bapak sa? Bapak Dede. Oh, astagfirullahaladzim. Aku kudu eling, aku nanya bapak yang anak kolotan anak. Bapak isinnya di dia nya isinnya. Lain isin, apa yang bingung bae kasih ya. Hah? Wah, ada kolot-kolot SD KDW, sekali lulus modal di budak ieu. Bapak mah jahat. Aku lain jasa di bawah SD KDW emas ya tadi kaleuweung. Kaleuweung. Nya kalau witan kitu. Minta duit ke sekolah. Jajan jajan sekolah gitu. Dia nyari kanan baik ka anak. Nyari kanan baik ka anak. Bapak tolong. Wis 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 eta kolot teh meureun. Ulah da. Mesolkeun ka anak. Magahan. Murakas ka kolot. Itu ka kolot. Ya. Cacing nu nyari kanan. Meunang eta kolot teh pamali. Ai kolot teh mere jajan eta naon? Siana bener siana. Cicing, Bang. Cicing. Sis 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 sis. Cicing ulu. Ulah. Ulah-ulanan sia. Itu sia eta kolot. Teu bisa. Atuh sia budak kene eta kolot. Tajen teh kolot. Atuh pasti motor-motor aing. Ini galak. Dede mah kabejaan doang. Kolot. Naho? Benan bapak. Bapak lagi iruan. Hei, boys, nyontor-nyontor sih ka kolot mah. Ai kolot lagi gitu atuh. Sia nu kitu. Emang dede gitu. Ini dede gitu. Bisa masih anu lah. Atuh lain. Boga cabe. Ngimpi yang namanya keadaan cabe ka aing. Boga itu. Bener. Cabe gitu goblok, goblok susah ya. Sekarang kanan bapak aing ya. Aing teh boga cabe goblok susah sia nu nempel beunghar kitu. Minta jajan ke sekolah. Dah, datang nih ngajar lah, dia lah. Aing. Lu ke mana? Lu ke mana? Sedih. Sedih pulang. Kuat, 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 kuat. Naon? Itu mah kuat emang itu. Lain ini mah kuat nahanan, ini mah kuat we. Nahanan ngangkat naon. Malayan sih mah kuat, mah bener. Apa aing lalaki dan awewe. Wah, ini bapak kurang ajar. Bapak kurang ajar. Masa aing geus selingkuh jeung nu kos kieu? Bener sih tuh ngomong nu bener. Maksud aing naon? Aing balik diusir ku pamajikan. Ah, iya akibatnya tah. Aing gara-gara mabok. Aing tidak mere duit. Eta akibatnya. Naon, Cong? Cong. Entah. Hah? Entah. Naon? Eho. Borok ya. Eho na ulah gede. Reho. Ulah ngaganggu bapak aing sia. Ya kunaon eta kunaon? Sedih, aing sedih. Sedih kunaon? Diusir ku pamajikan aing teh menang balik. Lain, lain. Lain sedih. Pamajikan lain. Kabagian duit nya. Besok kan acara lagi ya. Tenang sih. Bisa diusir pamajikan. Gara-gara naon? Aing mabok, aing drop mere duit. Eta bawa bawaan meureun. Atuh aing ngaranna ge diusir. Dibawa kabeh. Atuh kabeh lah. Eta naon emang jerona? Sempak doang hiji. Hei, sempak doang hiji mah ada sagede naon. Pan aing mabok. Aing dicuekeun sia. Sia sia. Langsing gara-gara main naon. Aing ngobrol ka aing anak bae. Oh iya, tadi aing ada tetangga aing ribut yang pamajikan gara-gara mabok nya. Belum nya, bagian ribut bae. Oh, we lamun bawang coba gak? Aing terkesel di aing dia. Boga teu? Aing terkesel kan mabok. Boga bawang teu? Hei, minta bawang mah ka nu lain, ulah ka bapak aing. Minta duit ti aing rese, ini cabut aing. Balik sia. Kesel teu aing sia. Dia memarahan bese napas gesenan kemis rumah atuh. Tapi pan aing terkesel. Ngambek sia. Dok, dok. Dok. Wani jeung aing. Atuh teh wani. Dia tegak-tegak bawang-bawang aja, Cong. Makanan ya? Hah? Makanan keburu. Oh, macam-macam, Pak. Sok, sok. Hei. Tadi sempak handle gue ya. Tadi segede itu sempak ke sini. Dia naon deui? Ini kan rubah. Bukan sini tukar. Nah, itu sempak warna berlian. Wah, tukar. Ojolnya itu. Tukar di bandara. Oh, iya. Emang rongsokan ojol. Tukar. Dia patuker. Sanu tukar. Hei, dia patuker apa pahili? Pahili emang geus paeh. Berarti nyana kerja sama dengan patuker. Nah, pahili urusan ujiannya. Pahili jeung patuker ayeuna keur gelut. Oh, gara-gara mawa ieu. Pahili jeung patuker. Oh, pantes Pak Ojol ngambek. Oh, Pak Ojol mah keur sibuk. Salah jalan. Astagfirullahaladzim. Paling tadi di bae sih. Mau jadi kali dia siana. Karena kalau tukar Google Map. Aing nu peda ka bapak aing ge. Bisa naon sih sekolah? Atuh nyanyi bisa, nanaon ge bisa. Pantesan kamari aing tukang soto ka aing ngambek. Kunaon kitu? Sia ieu nang malingan. Malingan. Eta bihuna di kabeh. Tukang soto ngambek-ngambek kan ka aing. Nyanyi bisa, Pak. Nyanyi. Baca bisa. Baca. Oh. Coba nyanyi. Nyanyi. Yo. Lagunya naon? Lagu. Ah, nyanyi aing. Boga bawang putih. Ayo ngomong. Pepek kan dia. Aing mah kabeh kan mere nyaho ka dulur, ka kolot bahwa aing geus lulus belajar ilmu. Ilmu naon? Aing bisa newak angin warisan ti bapak aing. Sombong gitu ya. Siapa moal mampu newak angin? Angin naon? Iya. Wah. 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 Kuak kuak yang budak itu ge. Oh. Jalan aing usah potong. Eh sia atuh dah jelema mabok. Ieu morosot aing ti tadi puyang aing. Aing tadi itu mah agar aing ke kamar mandi rapi. Wah. Bukan aja itu. Eueuh tuh. Eh jadi ieu tah aya. Nuhun nya bagi bejaan. Emang can. Eh, saya nanya gitu. Gitu enggak kan? Mabok gitu. Nyana lahir tahun berapa sih? 80. Lemah, tahun 80 minum kos dia mabok, sakrat kan moal naon. Eh, anak muda mah stamina na seger keneh. Ada kayak mabok kamu sia. Bener. Nah, apa sih nya? Baik antuk. Kayak tadi tajong wae. Minum kos dia mabok. Tidak itu. Baca-baca, kamu lupain anak aing. Ada. Naon ieu titah naon? Nyanyi, nyanyi duit aya eueuh. Daripada nyanyi mending gelut aja aing lah. Nyanyi, nyanyi, nyanyi. Ya, lu gua balik ka aing sia. Lu macem-macem sia. Ya, baru kitu bae bangga. Emang aing sieun ka sia. Itu sih ngantos minum abon. Eh nyanyian. Pada hari Minggu. Pada hari Minggu. Pada hari Minggu. Pada hari Minggu. Pada hari Minggu ku turun saya ke WC. Moal ngisang sekalian sia. Pada hari Minggu ku kutu aya. Ku turut aya ke kotakan. Eh, sia nu kitu ge. Ke kota. Waktu aing ka kota bapak aing mules. Dede ka WC heula yuk. Itu. Nih. Pada hari Minggu ku turut aya ka WC. Naik delman istimewa ku duduk di AC. Duduk samping pak kusir sedang TWC. Udah lari kenceng jalannya 100 cc. Hei. Itu, itu, itu. Bah. Ini cokot. Loh, deui nu anyar. Bunga aing bunga dengi. Ada kodok takoek takoek banget sia kos batok. Ah, bagus aing aing. Aing mah ragaan ieu. Aing apa tata bae leulut. Perempuan aing ngomong. Maaf, Pak. Kebun kebun kebun. Ini nyosok pensiunan SD. Lihat kebunku, ku jual semua. Lihat kebunku penuh dengan bunga. Teu nyaho. Eh, Pak, teu nyaho. Aing dia kalau mabok dia kuyu deh sia. Kan kebun urang mah dijual kabeh. Atuh nu maksudna ka kebun-kebun aing. Ya aing mah nyanyian urang, Pak. Nyana ieu nyampuran. Lihat kebunku. Ku, Penuh dengan bunga. Lihat kebunku penuh dengan bunga. Penuh dengan bunga ge lamun kebonna can dijual. Kebun aing geus beak kabeh. Aisyah nyanyi apa curhat? Kebun lagu urang meureun, Pak. Macam-macam aja lah. Pelangi, pelangi. Jajan, jajan. Pelangi, pelangi. Langit bisa cenah. Pelangi. Aing mah ngeri aing pusing lulus doang, lulus aing belah ieu. Ye, tah anak gitu. Anak. Umur pas itu mah pantas nyanyi sebujur bangkai. Bisa dia. Wah, nanaon ge bisa. Coba bujur bangkai. Nanaon bisa tapi teu naik-naik. Ih, cicing sia. Nggak sekarang aing sok ngomongnya teh tadi dijijingkeun ku aing. Bukan. Da. Nyana galak ah. Jadi ah, wauheun ge henteu ka sia ye. Ah, wau ka dadeho. Oh, iya. Eh, si Iqbal. Si Iqbal nonton. Iqbal, Iqbal mana? Sia. Tuh, nu di ujung, nu di ujung teh nyaho teh karena tuh tuh. Nu ditungtung awewe tuh. Saha? Dia moal nyaho, aing mah nyaho. Itu si Noni. Itu di ujung si Noni tuh. So tau, saya so tau. Naon Noni? Itu si Noni. Naon Noni? Itu dia di sono, kita di sini. Jadi Noni. Dah. Baca ulang. Es asa, es asa. Naon? Matching. Kurang sih. Es asa, es asa. Sasa. Ai sasa para naon? Nyayur. Ai mecin para naon? Nyayur. Atuh sarua bae. Iya, oh, di kolot. Tuh, aya deui tah. Kumaha cek sia bae. Tah, ieu mah bener ya ieu mah. Tuh, si Muis. Ini Budi. Es, es. Sia nu jeung digigir beungeut sia kos hulu kotok. Aya, aing aya bacaan nanti ya. Marah, aing mah marah sih hulu kotok. Aing mah laganis. Tuh, Bong, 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 bong. Dembong, dembong. Jadi babi. Jadi babi. Bong, delembong. Hei, yang bisa dia. Tah bacaana. B U Bu R urut. Herang duh. Naon tah? Urut. Ini Budi. Si Budi pergi. Waduh. Pergi ke mana si Budi? Bapaknya si Budi. Atuh pang mana keur maca apa ya si Budi? Aing mau gente. Si Budi. Itu mau. Lain. Mau dulu Budi. Mau. Ayo Di. Wah, teu neuleuh Budi, Budi. Teu neuleuh si Budi. Ini isukan teh kena. Tanggal 27 di Soreang aja. Oh, oh, oh. Ayeuna mah kunapi waktu teu mikinan nya, katambah pan moaan jauh. Jadi hampura ka Bapak Hajat, hampura ka Bapak Hajat, oke ka sadaya penggemarnya anu masih hadir, kumargi waktu teu hijinan, jadi penampilan putra lain cukup sakieu wae. Hampura lamun aya kesalahan, boh dina perilaku, kata-kata oge ucapan nu kurang sopan, Mang Ocong sabarakan tiang mohon dibawakan pintu maaf anu salah. Ditutup akhir salam wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.